Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, mancomania dongeng di mana wae ayananya. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mahnya. Mugia tetap ku Allah dipaparinan kesehatan lahirna sinareng batina oge tetap dilancarkeun rizkina sarta barokah. Amin Allahumma. Anu nembe gabung nembe manco ulah hilapnya di subscribe wae, di teke tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki medar dongeng anu enggal. Oge paparinan like sareng komen. Etang-etang sambung silaturahmi antara anu ngadongeng sareng mitra kaum danguna. Kitunya para mitra. Carios anu baris kapidangkeun nyaeta terasan lalakon Jawara Gunung Galunggung bagian anu kaopatnya. Kumaha lalakon Sanjaya teh anu nembe turun gunung, urang Bandungan bae sasarengan. Supados teu nyangkolong kana waktu, surang amparkeun deui samaknanya. Sor bajigurna, sor kopi paitna. Mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah. Dina beungeut si cakar setan katempo hiji tatu anu hebat urut sabetan bedog atawa pedang. Tatuna timimidi tarang ngaliwatan antara kadua halis terus tepi ka pipi. Getih tina tatu eta ngabaseuhan beungeut na sarta kadua panonna. Ieu anu nyababkeun si cakar setan teu bisa ningali teu awas saha anu datang. Wirura. Sumuhun guru. Sanjaya ngajawab sorana halon supaya si cakar setan teu apaleun yen dirina teh lain Widura. Surat eta aya di jero pedang. Cokot eta surat. Terus teangan jelma anu nyilakakeun abah ngaranna. Katerangan si cakar setan tetuntas, sabab nyawana kaburu lepas tina warugana. Panonan upinuh ku getih ngaburileng sarta bahamna calanga. Surat naonnya? Gerentes Sanjaya terus Sanjaya ngadeketan kana pedang nu dicekel ku si cakar setan. Manehna ngilihkan eta pedang nu masih dicekel teh. Pedang, surat di jero pedang. Pedang ieu kitu anu dimaksud si cakar setan atawa pedang nu lain? Lamun bener aya surat dina jero pedang, artina aya tempat nyimpenna. Ah, paling-paling ge dina gagangna moal jauh. Bari rada hararese Sanjaya akhirna mah bisa ngalepaskeun pedang tina cekelan si cakar setan. Cekelan si Jawara Koloteh geningan pageuh kacida, sanajan geus eueuh nyawaan. Sanjaya merhatikeun eta pakarang timimiti tungtungna anu seukeut tepi kana gagangna. Pedang si cakar setan teh sanajan gede sarta panjang tapi hampang. Tandaning eta pakarang teh lain sanjata sambarangan. Warnana koneng sedengkeun gagangna bodas. Dijieun tina bahan perak anu diukir ngabentuk sirah orai naga. Sanjaya ingat kana tugas anu dibekalkeun ku guruna. Kadirina nyaeta neangan hiji pedang anu ngaranna pedang jagal nyawa. Naha ieu pedangna Sanjaya teu bisa mastikeun. Sanjaya sababaraha kali ngabulak-balik eta pedang. Pasti
eta surat di jero gagangna. Tapi kumaha cara muka gagangna ya? Sanjaya muterkeun sirah naga gagang pedang kakatuhu. Tapi taya kajadian naon-naon. Tapi sawaktu Sanjaya muterkeun ka kenca, sirah naga teh muter saterusna leupas tina beuheungna. Tina beuheungna naga anu masih nempel kana pedang aya liang leutik. Di jerona aya kertas anu digulung rapih supaya asup kana eta liang. Sanjaya gancang nyokel eta kertas. Si horeng hiji surat anu karasa aneh pikeun Sanjaya mah. Eusina teh kieu. Pikeun jawara-jawara kasohor ti 8 madhab. Sing saha-saha ti aranjeun nu hayang ngarajaan dunya pasilatan. Datang bawa surat ieu ka guha iblis. Pikeun narima pakarang ampuh pecut iblis. Sakitu eusina teh surat teh. Sanjaya galunggung kerung. Manehna can pernah nyaho atawa ngadenge ngeunaan pakarang pecut iblis, tapi ngeunaan guha iblis manehna pernah ngadenge. Hiji guha nu aya di muara Walungan Citanduy atawa Sagara Anakan. Sanjaya ngagulung eta surat saterusna diasupkeun kana sakuna. Sirah naga dipasangkeun deui. Sanggeus pedang dibersihan, Sanjaya nimang-nimang eta pedang. Pedang teh dibawa ulah dibawa, mun digolerkeun kitu wae bisi aya nu nyokot. Lebar bisi bae eta pedang teh pedang jagal nyawa nu keur diteanganana. Antukna mah eta pedang teh diselipkeun kana tonggongna. Sanjaya merhatikeun saeusi rohangan imah teu loba barang ukur aya lomari leutik anu geus awut-awutan kawas. Namah urut digaradah ku batur. Ret Sanjaya ngareret ka pojok katuhu. Aya gentong leutik anu geus pecah tapi nu mata kaget pikeun Sanjaya. Aya potongan leungeun kenca ngagoler deukeut gentong. Siga nama si cakar setan teh geus hasil ngababad leungeun musuh na tepi ka buntung. Dina padungdungna saacan manehna rubuh ku pakarang musuhna. Sanjaya ngalengkah ka panto maksudna mah rek lumampah deui. Tapi teu disangka aya hiji bayangan ngolebat asup ka jero imah. Sanjaya gancang mundur ka tukang sabab dina angina anu nebak. Sanjaya geus bisa ngajudi yen anu datang teh jalma anu boga pangarti anu luhur. Sanjaya nyangka yen nu datang teh Widura muridna si cakar setan. Tapi sangkaana salah. Nu ngabedega di hareupeunana hiji jalma anu ngabogaan awak penek pisan alias kate. Sirahna botak bolenang, tapi beungeutna pinuh ku bulu bewok, rambos-bos teu kaurus matak pikasieuneun. Eta jalma teh leungeun kencana buntung. Sanggeus diperhatikeun leuwih taliti kutungan leungeun kenca na teh masih anyar keneh. Sabab dina kutunganna masih katempo aya getihan. Ayeuna mah Sanjaya yakin yen si Kate teh musuhna si cakar setan anu geus adu hareupan sarta maehan si cakar setan. Leungeun katuhu si Kate teh nyekel keneh bedog panjang. Heh, maneh. Murid si cakar setan ya? Si Kate nyorongot bari molotot. Is, anjeun sorangan saha jalma buntet? Sanjaya malik nanya. Bangsat sia, ditanya kalakah nanya. Jawab, maneh muridna si cakar setan lain. Lamunnya erek naon gitu. Maneh kudu nyerahkeun eta surat. Surat naon? Bangsat sia, ulah diajar belegug. Aing menta eta surat ayeuna. Ganjang serahkeun. Dengekeun jalma kate tong nyarita sagala surat anu kuring teu ngarti.
Gancang ini kuring embung boga urusan jeung anjeun. Si kate rada ngahuleng ngadenge kalimah panungtung ti Sanjaya teh. Anu cenah embung boga urusan jeung dirina. Lamun seg bener eta jajaka muridna si Cakar Setan kunaon embung boga urusan atawa kuduna mah ti tata deui geus kuduna rajang mureun ka dirina. Budak beunceuh sareuk nipu aing nya, hah? Wani-wani nipu rampog katenya. Ngaku-ngaku murid si Cakar Setan padahal ukur maling kaberangan. Sanjaya rewas barang ngadenge ngaran rampog kate disebut ku eta jalma. Rampog kate nyaeta pamimpin gerombolan rampog anu sarangna teh di Pasir Onom anu ngabogaan elmu luhur. Baheulana mah manehna murid hiji resi tapi boga hate serong ngalakukeun pagawean-pagawean salah jadi kapala rampog. Sanjaya teu nyangka lamun dirina ayeuna pahareup-hareup jeung warog jeung rampog kate. Heh, sieunnya ngadenge ngaran aing, heh. Matakna gancang kaluar. Jeung eta surat ka dieu geun. Dina sakumaneh tah? Kecuali maneh hayang modar ka wasi Cakar Setan. Hayu urang nyeun urusan. Si kate teh malangkeun bedau panjangna di hareupeun dadana. Dengekeun rampog kuring teu nyakuan eta surat. Kuring teu nyaho-nyaho ngeunaan surat nu ku anjeun disebutkeun. Kuring ukur kabeneran lewat di dieu ge. Lamun kitu carana maneh bener-bener hayang modar sia. Aing ngintip tadi maneh ngaluarkeun eta surat dina gagang pedang nu ayeuna aya dina tonggong maneh. Bener-bener siam aku udah dipodaran. Bareng jeung kitu, awak rampok kate ngeblesat ka hareup bedogna nyamber kana sirah Sanjaya kawas heulang nyamber mangsana. Ningali kitu murid Abah Raksa Jagat gancang ngelokeun sirahna. Bedog musuh liwat di saluhureun sirahna ngaluarkeun angin tiis anu nebak kana pundukna. Tapi teu disangka bedog anu geus liwat teh gancang malik terus nyamber kana beuteungna. Sanjaya eueus kacida ningali serangan musuhna anu hebat sarta cepet. Gancang Sanjaya ngagajleng ka tukang bari ngirimkeun panimpugna ngarah kana beungeut lawana. Ayeuna mah rampog kate anu reuwas. Teunggeulan lawan teu disangka ngandung tanaga jero anu luhur sarta ampuh. Kapala rampog di Pasir Onom embung nyokot resiko. Manehna ngamiringkeun sirahna bari ngageser sukuna ka tukang. Plos. Teunggeulan Sanjaya liwat dikencaeun sirah rampog kate. Tapi angin teunggeulana nyampeuk kana beungeut rampog kate. Rampog kate ngarasa panona perih. Gancang manehna ngagajleng ka tukang ngajauhan. Beunceuh. Maneh boga oge nya pangabisa. Sentak rampog kate. Sebutkeun ngaran sarta sebutkeun ngaran guru maneh sacan nyawa maneh dikirim ku aing ka neraka. Rampog kate nya kakak seuri deui. Manehna bari jeung kitu teh nyabetkeun bedogna ngarah kana dadana Sanjaya. Sawaktu Sanjaya bisa ngahindaran bedogna, manehna ngirimkeun deui tilu serangan anu datang napa untuy-untuy. Gancang Sanjaya ngawangun jurus gerentel bajing sanajan jadi kadesek ka pojok imah tapi tilu seranganna rampog kateteh poos kabeh ngahakan angin. Rampog kateh kekerot, manehna tambah panasaran. Bari ngalipetkeun tanaga serangana, rampog kate ngeblesat ke arah Sanjaya. Jurus cacar bolang dipetakeun. Seseket bedog rampog kate ngahujanan awakna Sanjaya. Sanjaya rada kawalahan sanajan geus ngagunakeun jurus pucuk awi katebak angin ge, tapi gerakan musuh anu cepet sarta ngandung tanaga jero anu luhur
ngakibatkan manehna kudu ciling cingcat kalitu kadieu pikeun nyelametkeun dirina tina ancaman bedog lawan. Teu karasa geus liwat ti 10 jurus rampog katenya Car Sanjaya ku bedogna. Biasana mah can aya saurang ge anu bisa salamet leuwih ti 5 jurus lamun rampog kate geus nyekel bedogna. Tapi ngalawan Sanjaya tapi ka 10 jurus liwat rampog kate can bisa natuan Sanjaya. Ulah waka natuan nurih kulit nage rampog kate teh can hasil. Numatak nambah ambek rampog kate, Sanjaya tepi ka harita masih ngalayanan dirina ku tangan kosong alias lemor. Hiuk, bedog rampog kate ngababad ngarah cangkeng nu jadi musuhna. Sanjaya gancang ngagajleng kaluhur, tapi seseket bedog deh nuturkeun rek ngarampalkeun sukuna. Tapi Sanjaya teu bodo manehna geus ngajudi lamun lawana bakal nyusul tepus. Sanjaya ngarubah gerakana awakna ngajuralit ka sisieun rampog kate. Bari terus beureup nanga dius kana sambungan siku musuhna nu keur nyekel bedog. Apal siku leungeun bisa remuk lamun segeuna teunggeulan lawan. Rampok kate cepet narik leungeun bari terus ngagajleng ngajauhan. Hiu-hiu, dua kali sabetan datang ngarah kana dada sekaligus ngabulak balik. Tapi Sanjaya tecileureun manehna gancang ngagajleng kaluhur bari terus nyamberkeun sukuna kana beungeutna rampog kate. Untung bae rampog kate masih nempo kana eta tajongan. Manehna ngagorentel ka handap bari bedogna muter di handap rek ngababad bitis musuhna. Gajleng, gajleng, Sanjaya ngagajleng dua kali. Seterusna menyebrutkeun peureup kencana rek notog sirahna rampog kate. Tapi gancang rampog kate muterkeun bedogna di luhur pikeun nada serangan nu jadi musuhna. Atuh puguh we Sanjaya teh jadi narik teunggeulanana. Manehna ngagajleng deui ngajauhan ti rampog kate. Duanana pahareup-hareup deui bari masang kuda-kuda anyarna. Cabut eta pedang. Eh, pamuda. Jajaka. Cabut eta pedang maneh. Sabab aing ieu moal rek asa-asa deui. Jeuk rampog kate nitah ka Sanjaya pikeun ngalayanan manehna make pakarang. Memang ayeuna mah katingali dina pasangan kuda-kuda rampog kate teh sarta caranya kal bedogna anu beda tinu biasa. Rampog kate sigana marek ngaluarkeun jurus-jurus simpenanana. Ah, ulah asa-asa ieu rampog. Sok we mangga bae ari rek narajang make bedog mah. Kuring mah cukup we kuleungeun ge lah. Asa dihina rampog kate tambah amek. Dirina asa dihina ku budak satepak atuh. Plesat bae manehna nyampeuk ka arah Sanjaya, bari muterkeun bedogna. Bener bae serangan rampog kate teh ayeuna mah leuwih gancang sarta hese ditebak arahna. Sanjaya tepi ka desek bebeakan. Sanajan sabenerna mah Sanjaya boga ilmu weduk warisan ti guruna, tapi ari aya keneh jalan pikeun ngahindar mah Sanjaya teh milih tetep ngahindar. Hiji waktu Sanjaya kadeseh di bojok imah. Hiuk kolewat. Bedog lawan datang rek nigas beuheung. Sanjaya sakilat ngalokeun sirahna plos. Bedog liwat tapi gancang malik deui eta seseukeut bedog teh. Sabatan bedog ayeuna mah datang rek ngababad kana beuteungna. Sanjaya geus teu bisa ngahindar sabab posisina geus kakunci.
ukur bisa ngerempotkeun awakna supaya beuteungna salamet. Bret. Angger we. Baju Sanjaya soeh kababat bedog musuhna. Tapi memang beuteungna mah bisa salamet. Ayeuna bagian kuring sih. Sanjaya gancang ngawangun jurus hujan silantang beureupna pilih genti ngahujanan awakna rampok kate. Memang ampuh jurusna Sanjaya teh. Jurus hujan silantang teh. Ngan bae rampok katena pinter manehna. Namengan dirina ku cara terus muterkeun bedogna di hareupeun badana. Atuh antukna mah Sanjaya teh ngeureunkeun serangana. Satulus namanya satului namanya nyabut pedang anu nyelap dina tonggongna. Dina kayan kitu tek dung tek dung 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 tek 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 dung di tukang disada ya suara kempul anu hartosna mah panginten waktosna kabujang seep para mitra sadayana. Urang cekapkeun heula nya. Dongengna dugi ka dieu heula. Lalakon jawara Gunung Galunggung urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Anu bagian ka opat. Urang pendak deui di bagian anu kalima. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos manco, hatur nuhun anu parantos ngarojong ka ieu channel nya Tepas Sunda. Hitung-hitung urang sadayana ieu mah ngalestarikeun mah da tetebiheun nya da urang mah teu tiasa naon-naon nya ngamumule lah atuh tapi karesep budaya nyalira nya usaha deui upami sanes ku urang-urangna. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe nya, parantos like sareng komen. Anu teu acan mangga diantos subscribe na teu diantos like sareng komen na. Mugia sanajan basajan dongeng ieu tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate. Tiasa janten rencang ngadaweung, rencang eueut kopi nya. Rencang ngalamun daripada ngalamun ka ditu ka dieu. Mending angguran mah urang ngadangukeun dongeng nya. Hatur nuhun ka sadayana atuh sakitu heula anu kapihatur akina amit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag hanca.